Pancasilais ameh dilindungi ku undang-undang. Lamun tindakan anu anarkis tak eta tingali ayat Allah tersepen ka jelema anu nyengkarusakan di luhur bumi. Atuh da sieu mender main layangan oge ieu kabel kupling ieu. Sok kupling, kawat kupling dipake lang layangan jeprut teh pegat. Belenyeng tengai kertihan listrik kan mal kebeledung teteh. Pan di kampung itu parem, kita ngarugikeun ka nagara jeung ka bangsa. Bola. Bola we, bola. Udah yang puas. Oh, eta. Kalau leuwih. Yen Allah mah teu sepeun ka jelema nu sok leuwih. Sakur nuek ngarugikeun batur boh ka nagara jeung ka bangsa cegah ku diri sorangan aya mah naek ngaji.
Gila kan tidak kebat dulu. Gila lah, dijelakakan. Gitu. Ya. Iya, ya Pak. Sok tingkatkan. Lain arah. Kadaek. Apaan tadi oge? Bi kudrotilah, bi irodatilah, bi ibnilah, bi padilah, bi kalayaan. Ay, iya di aku. Nungata, bisa jamak bakal salamat dunia jeung akhirat, eta jamak teh dimana eta jelma, geus boga ajian ngaleungit. Ngaleungit dirina. Lain ngaleungit dirina, atuh kitu mah bangsat mah. Naon atuh leungit teh? Nya eta jalma anu geus bisa ngaleungitkeun pengakuan dina dirina. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan saliring-liring dumadi saringkap jeung sakali pola urang mah teu ngaboga-boga la haula wala quwata illa billah alir adi tadi. Oh, eta punya rauh wae, eta udah lah haula jadi nekad. Di hati kena teh nekad. Kumaha? Contohna abdi ka Dupak Batur, teu wani awas ya penting ke di kadek wae lah haula wae aing mah. Tuh, eta lah haula jadi nekad. Oh, salah kaprah teh. Assalamualaikum jadi punten. Alhamdulillah jadi nuhun. Dari heura eta udah sok teu nyambung. Alhamdulillah bapak kini euy deukeut-deukeut anak tangga jadi kalau mau di kolot abong-abongan kayak itu kali itu singgulain batok bulu masih madu itu kolot mah mematak cekolot bahula oge ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu hangang nu caket gara-gara ketat, nu deket gara deukeusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak, aya naon jeung aya saha dina diri sorangan, cirina satangtung diri pe, gara pangihan silaturahim teh heulaan jeung diri sorangan, ulah waka nyaksian batur, pasadu ala angkusikum, saksian diri maneh ku maneh we. Ieu mah cilaka kana mikiran we batur sia mah. Batur meuli sawah kaduruk hate teh. Boleh tegahar di ujung-ujung meuli sawah we. Dua gaji monyet. Kumpul da ngasuh. Da ngasuh urang teh kaeta teh da henteu meureun. Sugudon teh. Terus teh kaduruk sia mah hate na teh. Iya. Ayo bobo kapolwan. Oke, cocok. Menang ayo bobo mana normal indek. Oh, ngan di mana orangnya leweng di bedia. Berdiri baik. Kok berdiri di mana? Ada berdiri tadi. Sama berdiri kawan. Dari mana yang nama berdiri di pemerintah? Ada yang berdiri di alok. Mengenai di berdiri pemerintah, berdiri polisi, jadi bohak. Beri apa yang berenu? Mana reh, ngomong nanti siapa? Tak itu? Iya pak. Anguran di dalam bahagia mak. Aya kajaba lintang ti kudu gawe bareng. Dikir ka manunggalan diperlukeun teh. Ka manunggalan nya paha sakeluarga nagara
nyaeta kudu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngarendakeun dina sagala pawidang kamanan dina sagala pawidang naon we anu abdi patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa lamun dina kapolisian dina kaamanan heuh bantuan informasi atuh ucuk nah nulakan panto nah nulakan janela rek nitah wae polisi oh iya komo dilengadengekeun di negara astina make jeung aya jelema anu ngaku nabi terakhir uluh iya pak uluh rupa-rupanya kade di negara urang ayeuna di kampung urang heulaanan bisi imah bisi aya jelema anu ngadon ngontrak imah bari jeung teu wawuh jeung urang jeung tatangga teh sok salanap suluh mawa barang ti peuting urang teh ulah ayeuna langsung mah tapi urang teh kudu laporan silibik geura bisi naon ayeuna teh usum teroris apa sih teroris? Apa? Nah, jika ke puncak gunung pasti teroris. Tariris, kata mesjah. Iya, Pak. Malah dulu. Sok make kedok agama. Make dalih jihad. Ulu. Atau punggungnya loba jelema anu kapangaruhan anu terkontaminasi doktrina kuat padahal kaitu narek nyirakakne badur ngapom jeung sajabana cing ingat al-islamu mangsalama muslimuna bilisani wayadi ari umat islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna kulisana jeung kuleungeunna uluh iya ya pak datu nyamung atuh padahal temelaan agama sia ku diberaan ku agama mah sia salamet dunya ka akhirat teh lantaran agama iya ya pak temongkeun kasolehan sili asah sili asuh sili arti ulah ngukur slogan teh beres pak atuh bawa apa naon juragan Bima oge diculik wah ke ayana di negara bisi nah tapi ulah wakasudon gunungan ayana wah bumpeng ti angkatan darat ti kepolisian ti angkatan laut parantos di kontek milarian juragan Bima duka kamana leos tajeng kumaha nasibna da urang oge ah pantes apruk-aprukan kaki nula puluh kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong bujeng higa aya katerangan anu buleut teu gepeng-gepeng acan guru kumaha jeung guru kasahana nyakeun di tepakeun melak sampeu ayeuna disambut ayeuna moal aya beutia nunggu waktu sadar pak aya proses ya urang sami-sami ngadoa we bari ikhtiar ya. Oh, nah itu ngate ngabutuhkeun gawe. Peke siapa cakan ngadoa we di kamar deuh. Ulah kaluar ulah digawe heun ngadoa teh mesti beas. Sugan kurunyung 3 taun ka kamar teh. Moal da ngabutuhkeun gawe. Ya. Iya, Pak. Sok gawe heula. Ulah ujung-ujung menta era gawe heula. Ai menta mah 50-50 kadang-kadang dibere, kadang teu. Contohna dewek boga duit 100 perak atau 100 ribu dina saku salamar. Kurunyung we nu mere maen. Pasihan juragan pasti dewek teu wakil heula deuleuh. Neangan pitaheun ieu duit teh kudu ditukeurkeun kana receh. Paling-paling mere 1000 tak. Coba ka jelema anu ngabdi.
contohna dewek teh jelema beunghar datang si lain anu ulun kumaha ka dewek sawahna dipangmaculkeun dipelakan domana diparapan jeung sadarupana datang ka hareupeun dewek ieu duit nu 100.000 teh teu ditukeurkeun ya tak euy karek aya 100.000 geus sasana mah engke kabeh kana dibikeun kat ka jalma nu ngabdi mah Ulu, nya. Nya bener mah. Tah kitu nu maka kolot-kolot nyarita teh heueuh nyepak kok pek prak. Kok nu ngomong pek pikiran hak digawe. Diomongan arawe jeung ara. Nya. Aya kasorang mio ibu. Terbuka kartu keluarga akhirnya ini kan nyuk hidup. Nya, halah sejak terus digawe. Ulah arajin subahan, pengabdian kerbe. Dah ayat lebih alus di batang kehidupan dunia, nyata akhirat. Walal akhiratu herulaka minal ulak. Oh, dina surat wadduha. Oh, bener dina surat wadduha. Wadduha, itu jengkongnya wadduha. Karena ada wadduha yang gak bisa. Kau sampai heraikan siah. Aduh, wadduha. Waduh ha, waduh ha, we teu disebut waduh he da lain urang Betawi urang mah. Nah, waduh he geus bisa. Dahar dina mah anger eta. Hayu waduh he teh nya eta kulantaran alifna dieuweuhkeun teh jadi dafan lisikol. Dieuweuhkeun. Digenti ku iya jadi ha iya jabar hae jadi waduh he. Walaili ida saje. Cok, ya kamu tahu ya lagi. Beda ahli syarab. Tak gitu ya. Nyuhun pak. Cok. Lain kurang kudu akhirat mungkul. Dunia mungkul lain. Tapi kudu saimbang. Balan, balan. Luar jeroknya pak. Jadi lamun urang migawe lahir patina oge kudu dibarengkeun numatak lamun abus Islam kudu sagemlengna kabeh patina teh. Ulah disewang-sewangkeun. Loba teh nu kitu teh Pak. Loba kumaha? Oh jelema. Hayu ngucapkeun mah heuh bari ngangkat leungeun Allahu Akbar. Heeh. Tapi kenyataan mah Allahu Akbar teh ka deuleu. Dina hulu teh kana butuh ka hayang ka bung lumpuh. Ka sieun ka susah wah. Oh cita-cita hayang nyadu ka tembo. Naon teh teh paubarna ba? Hayang geuweuh nu kitu dah. Nya. Kul. Geus aing mah. Nah, dicukur di mana? Kul, lain kul. Kul teh cantakeun. Nah, kul huwallahu ahad. Ka Allah we hiji. Tadi dinya istiqomah teh. Solok dunya nya. Nyalametkeun agama mah. Aduh, loba teh teh panu dituturkeun ku hate abdi teh. Cing goreng kana salah kitu nu meuni. Cek dewek oge kade cing ati-ati heulaanan anu aya dina diri sorangan. Oh, riap dulu. Nu ngajak kitu, nu ngajak ieu jeung sajabana. Leres ba, atuh kurang teh kumaha solusina ieu milarian juragan Bima teh. Nya, balihanan ka hiji kitu kaduana pan dipusirna ieu teh aya teh wae gebiar dugi ka kacamatan-kacamatan oge. Naon? Hari Bayangkara, hari pengerak dua. Ayo, oh, dirgahayu kapolisian, ya. Dirgahayu,
Hayu muka Raja Yusua Jaya Selalamina malahan kamari di pulantaran wah giat-giatna di kepolisian bom geus pangi anu nyieun bom anu ngarakit bom molotov. Alhamdulillah Gusti atuh cenah ieu gembong narkoba pabrik-pabrikna geus bener nya iya tempat-tempat judi berantas hebat ini polisinya pak ah perlu gitu iya nah ini gitu kedua kurang kok gak ayah hak nah dimana ayah oknum polisi pendegong di kampung laporkan kurang iya ayah tuan terbalik iya banyak ayah polisi terbalik oknum nah oknum ayah baik dan jelema polisi oge lain kucing jelema aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluputan tangah tempat kalepatan samerit ganti saja merubah jam di sore rajin terkapake isu kata jelema oh iya jelema setiap organisasi di dunia pasti aya oknumna contohna bapak tani melakukeun teu jeung hileudna di mana peuteuy dipelakeun di mana geus peuteuyan eta hileud ujug-ujug aya di jero peuteuy ka mana jalanna oh jeung cacak peuteuy na omong ka nagara nya geus sagala rupa widang ieu oknum teh nya bae heeh malah geus dieuna mah wakil rakyat ningan ai keur rapat-rapat atawa sidang-sidang teh ningan anu harare hese sawareh mah malah berdinakun benang kaya nama tete oknum wakil raya tete maka yang maling kai jadi hile tuntung nanti semua tete hei gak wakil raya ke era-era rakus bisa aja pak oh sarakus-rakus nama om ayo nama om pan raja lewung disebut tege kahakan anak-anak aku sebut daging. Hah? Saya kaya ini kajadian, saya mau ngapruk-aprukan dengan lucah dan ngeredok. Masak. Daging dihakan aku maunya. Tapi jelema, daging didahar. Lauk pauk didahar. Buduahan, bubetian, daun-daunan diremungus. Malah gue dienakin meminyak, aspa, semen, gileg-leg. Jelema, takut-takut-takut. Oh, nyetak itu. Ingat tu ni tak bahula di zaman perjuangan ya pak? Kuaha? Oh di zaman perjuangan apa bahula? Wuh, lebih kapai poso pandera anak-anak di bangsa. Para pejuang kurang lebih kalau mana korban masukannya di pertewi supaya anak incu rahayu ayu nak kerasan nyawa dimurahkan karena waktu penjajah benar ngabri kepangguian ditawan. Ah? Balik penjajah atau negara merdeka penjajah kausir apan pejuang baheula teh kaluar ti pangguyan teh pada ngahormat malah jadi pejabat tuh baheula mah dibui heula jadi pejabat teh da ayeuna mah jadi pejabat heula teh dibui aya teh silakan teh Pak. Aneh Pak dibaralik ini mah iya tapi itu Pak kok aja tapi itu cuy. Hayu kurang teangan juragan Bima sadajan ayeuna teu pangi urang tuluy keun isu cenah teu pangi isu pangeto cenah teu pangi keneh oh biasa aing ngaranan usaha mah tapi lamun terus berusaha ngaranana luar biasa beres Pak ya nuhun Pak ka mana atuh milarianna ih apaan urang mah loba tanyakeun ka saha-saha malah cing persaya kana kodrat tirodat kana kersa jin pangawasana kana pitulungna kana rahmatna jeung sadayana kadinya we eueuh deui pamuntangan eueuh deui panjaranean lintang ti kadukagungan urang sadaya nu kagungan Gusti nu kagungan Malik leres Pak wih yeuh barang lucu raos aja di nasa tengahin obrolan. Yes. Sab
peratane kunyeti negara astina anu di sesepuhkan kursi kombayan nyeta maksad nepangan Semar urah putra pawana sorak nari anak nari anak nari anak nari anak oh ya gini cengira Semar ulah kaget oi sampura Semar sahaja Semar asa genggerong kumaha mun pegat uli genggerong-genggerong aing saha ya ini humpul ya Syahat! Begitu atau Siman? Oh Siman, tapi yang jadi polisi tidak terima. Itu bisa baris, ayo. Kita, balik kanan ke Kak Reza. Cepi bina, balik kanan! Balik, gue yang terima. Aduh pak, ini itu juragan pasepuhan, sah, dorna. Rapes lah. Kalau ngumpi makan lepak, buah-buah ayah nao, iya nya. Pelan siang, ingat sendiri hati, ikut aja. Lepak ismat wadranai. Ayam gimana kalau si jual?
Cabu sampul atu. Nah, karecom. Antam tamari ngukir mah, tamari ngukir mah. Tak boleh tahan ke cikini. Seneng durem kan? Nah, durem. Beki pot. Atu besir. Abdi hoyong. Oh, nurut para bakat jadi. Prabu Sobali dia itu. Citra Yuda, war. Citra Yuda. Suhun, suhun. Sangat kiri lagi. Hanya hibar. Lole, pot, sangat kiri lagi. Alhamdulillah. Kuri jeng sumpi. Lole. Waduh, itu baju urun tobaran wabu jura, wey. Wabu jura, wey. Di cana tuh, muntah didurukin itu, wey. Ya, hatur-hatur semua haturan awu. Nolah. Siapa jadi, wey? Ayah ipar, kan. Oh, boleh. Tuh, ayah kene jadi, wey. Ragi musuh dia. Oh. Ha? Kapung-kapung.